A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat An-Nisa ayat 73 ayat 74. Surat An-Nisa ayat 71, 72, 73, 74 menerangkan tentang adanya perintah memerangi orang-orang kafir yang memusuhi agama Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai ingat orang-orang yang beriman, khudhu hidrakum, harus mengambil kalian akan pertahanan kalian, min aduwikum, dari musuh kalian. Ayihtarizu, yani harus menjaga diri kalian, minhu, dari itu musuh, wa tayaqqadu, dan harus melek kalian, lahu, karena itu musuh. Fangfiru, maka silahkan bangkit kalian, inhadu, yakni bangkit kalian, ila qitalihi, kepada memerangi itu musuh. Subatin, halnya pasukan-pasukan, satu pasukan, mutafarriqina, yani orang-orang yang berpisah-pisah, yakni satu pasukan, sariyatan ba'da ukhra. Awin firu jami'a, atau harus bangkit kalian jami'an, halnya yang berbarengan, ngahiji, bersatu, tidak bergolong-golong, tidak segolongan-segolongan. Wa inna minkum, dan sesungguhnya adalah tetap dari sebagian kalian, siapa, laman, sungguh orang, la yubatti'anna, sungguh orang, la yubatti'anna, sungguh benar-benar meninggalkan diri, manurikeun maneh, mengakhirkan diri, ya la yata'akharanna anil qital, yakni mengakhirkan diri, sungguh benar-benar mengakhirkan diri, anil qitali, dari perperang. Ka Abdullah bin Ubay, seperti Abdullah bin Ubay al-munafik, yang munafik. Wa ashabihi, dan teman-temannya. Wa ja'alahu, dan telah menjadikan Allah kepada itu Abdullah bin Ubay, minhum, dari mereka, mukminin, min haitsu zahiru, dari jihad zahirnya. Dari jihad zahirnya dia itu orang mukmin, maka dimasukkan golongan mukmin dari jihad zahirnya. Padahal dia orang munafik yang hatinya tidak membenarkan kepada keimanan. Wallamu fil fi'li liqasami, bahwa lam di dalam la yubatti'anna adalah untuk makna sumpah. Bagaimana sifat mereka orang-orang munafik? Jadi orang-orang munafik dulu mereka ikut perang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngiring perang, ngiring berjamaah, ngiring ngaos. Kade urang bisi munafik, ya. Itu, kade ongkong ngilu ngaji tapi nah kade ulah kitu nya. Nah, orang-orang munafik dulu ikut dia hadir majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi hatinya dipenuhi dengan kebencian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatinya tidak ada rasa cinta kepada Rasul, benci kepada Rasul. Nah itu, naudzubillah min, hati-hati ya.
kalau kita hadir majlis harus dipenuhi dengan niat yang baik. Ya, ini orang-orang munafik ikut sholatnya sama Rasulullah SAW. Tuh kagok sholat nage jeung Rasul, berjamaah nage jeung Rasul. Tapi karena kebencian mereka kepada Rasulullah SAW, maka semua itu tidak diterima oleh Allah. Amal baik mereka tidak diterima oleh Allah. Kenapa? Karena hatinya kotor, penuh dengan kebencian kepada Rasulullah SAW, penuh dengan kemunafikan, penuh dengan kemusyrikan, penuh dengan kekufuran. Hatinya tidak bersih, hatinya dari kemusyrikan, dari kekufuran. Nah ini bahaya. Padahal mereka ikut perang, luar biasa ini perang. Ya, perang itu mengorbankan nyawa, mengorbankan harta, ikut, tapi hatinya benci terhadap perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan karena Allah mereka perangnya. Fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya id lam akum ma'hum syahida. Ketika orang-orang mukmin mendapatkan musibah, terbunuh, terjadi kekalahan, mereka berkata, orang munafik berkata, ya, qad an'ama Allahu alayya, sungguh telah memberi nikmat Allah kepadaku karena aku tidak ikut perang dengan mereka. Oh, untung teu ngilu perang, lamun kilu perang aing paeh ceuk jelema munafik. Orang munafik seperti itu, ya. Untung ya, teu ngilu perang. Untung teu ngilu ngaji, ya, gitu. Jadi untung teu ngilu ngaji teh untung, ya. Teu ibadah teh untung. Nganggap untung karena perkara anu sae, anu lamun ditinggalkeun teh sae. Ya. Contoh seperti itu. Orang-orang kafir mengatakan untung guring orang-orang munafik mengatakan untung saya tidak ikut berperang dengan mereka orang mukmin yang mereka kalah di dalam peperangannya. Itu. Mereka terbunuh, ya. Kalau saya ikut, waduh saya dapat musibah nanti. Mereka melihatnya bukan perintah Allahnya, tapi yang mereka lihat adalah keuntungan duniawi. Iya, untung aing teu ngaji. Coba aing ngaji, terjadi eta bisnis teh, moago eta bisnis teh, nah itu munafikin tuh, ya. Orang-orang munafik itu seperti itu. Yang dicari bukan keridhaan Allah, bukan pahala, tapi keuntungan dunia. Itu kelakuan munafikin seperti itu, ya. Orang-orang munafik yang dicari itu keuntungan dunia, bukan pahala, bukan ridho Allah, bukan ampunan Allah. Itu kelakuan orang-orang munafik. Jangan sampai kita tiru, ya. Jangan. Urang ngaji kade sing bener niatna, ya, ngaji teh sing leres niatna. Keur mah ngaji kieu sakedeung tuluy niatna goreng deui, tinggalkeun pisan. Niatna we sing sae, ya, niat sing sae milari ridho Allah. Hayang menang hampura ti Allah, gitu niatna, ya. Di mana orang niatna sae, orang bakal aya dina pitulung Allah. Tong hariwang aya dina pitulung Allah, asa niatna sae, nya. Niatna sae, niat rek diamalkeun elmuna, terus kengeng ngaos teh, gitu sing sae niat. Nah, ini orang-orang munafikin. Dari sebagian mereka yang ikut perang ada munafikin, yaitu Abdullah bin Ubay dan teman-temannya. Mereka itu kalau diajak perang, ya Allah sulitnya balasnya. Padahal ini perintah Allah perang itu. Untuk memerangi waktu itu kepada orang-orang kafir yang memerangi muslimin. Waduh berat. Dengan berbagai alasan. Datang napang panurina wae si munafikin mah. Tuh munafikin mah gitu. Lamun datang perang teh panurina, tapi lamun dibagi duit mah pangheulana. Begitu dibagi daun gonimah harta rampasan perang, waduh pangpayuna sumpingna. Itu kelakuan orang munafik. Jangan seperti itu kita ini, ya. Jaga, ya. Munafik itu berat untuk melaksanakan perintah-perintah Allah. Karena sholat, hese di titah sholat.
titah ka masjid hese, titah berjamaah hese, titah ngaji hese, nu kitu teh kalakuan munafik. Kalakuan saha? Bisi urang nu kitu teh kade. Bisi urang lain bisi batur kade, bisi urang. Nu hese kana kahadian teh bisi urang, nu hese kana ibadah teh bisi urang, nu hese kana amal saleh teh bisi urang lain bisi batur. Kontrol we ukuran masing-masing. Orang-orang munafik seperti itu. Ketika orang muslimin mendapatkan kekalahan, musibah, mereka bersyukur. Qad an'amallahu alayya. Aduh, Allah geus mere nikmat ka kaula. Tuh munafikin mah kitu. Kalau ka atoh tinggalun ibadah teh. Tinggalun perintah Allah teh atoh. Hadena we kuring teu ngilu perang. Tah si munafik nu kitu teh. Ya, mudah-mudahan sana dibersihkan hatena, amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Lamun urang ngaca kana ayat ieu da lain batur atuh nu kitu teh. Nu kenor wae kena ibadah, kena perintah Allah saha batur urang. Oh kitu we. Mata kudu loba istighfar we. Nya, geuningan urang teh geuningan masih kene kalakuan teh kaos nu munafik geuningan. Sok kalalenor hararese kana kahadean. Nya. Hese kana kahadian. Tapi lamun nu akur jeung kahayang nafsu, waduh eta mah alim ka kantun ya. Kemudian Allah menjelaskan lagi tentang orang munafik, wala in asabakum fadlun minallah la yaqulanna ka'allam takun bainakum wa bainahu mawaddah ya laitani kuntu ma'hum fa afuza fawzan azima. Ketika orang-orang muslim mendapatkan karunia dari Allah, kemenangan di dalam peperangan, mendapatkan harta rampasan perang, bagaimana orang-orang munafik dia berkata sambil menyesal, doh hayang teuing kaula teh hadir jeung maranehna. Pas di pengajian dibagi sembako, aduh aing mah itu kaduhung teu hadir ka pengajian. Heuda dibagi sembako. Pas di pengajian dibagi beas. Sakarung ewang, aduh aing betinggaleur. Batur mah dibagi beas. Kadinya tah kana keuntungan duniana nu ditinggali teh. Eta teh kalakuan munafikin. Kitu nya, lamun bau-bau dunia semangat hirupna teh. Semangat wah langsung. Lamun bau-bau urusan dunia semangat keur tunu ge cenghar. Keur gering dadak cager. Lamun bau-bau urusan urusan akhirat teh jeung ngadadak gering, ngadadak lumpuh sukuna teh. Digeroan hayya ala sholah hayya hare-hare we. Eta teh kalakuan munafikin nu kitu teh tah nya, ulah diturutan ku urang. Omean bisi urang nu kitu teh. Ya laitani kuntum ma'hum, duh hayang teuing kaula. Kaula aya jeung maranehna. Kaula bebarengan jeung maranehna ariman, maranehna perang menang, geus menang harta rampasan. Oh hayang teuing kabagean atuh kuring. Fa afuza fawzan azima, kaula bisa menang keuntungan gede. Jadi kaduhungna teh lain kaduhung ku sabab tinggalin ibadahna. Kaduhung tu sabab tinggalin teu kabagean urusan nu kitu kalakuan munafikin kitu teh nya, ulah diturutan ku urang. Salajengna fal yuqatil fi sabilillah, maka ku Allah Subhanahu wa taala fal yuqatil fi sabilillah, Allah negaskeun ya ka jelema nu perang. Dina jelema nu perang teh aya jalmi anu iman, aya jalmi anu munafik. Falyuqatil, maka hendaknya berperang fi sabilillah pada jalan Allah, liila idini, untuk menegakkan agama Allah, supaya orang-orang semua ini selamat, mentauhidkan Allah, supaya daraik salat, supaya areureun maksiat, supaya eureun tina kakufuranana, liila dini, karena semata-mata menegakkan agama Allah, perintah
Allah, supaya mereka meninggalkan larangan Allah. Siapa alladzina yashrunal hayatad dunya bil akhirah? Orang-orang yang menjual atau membeli kepada kehidupan dunia dengan akhirat. Ya, orang-orang berperang harus karena Allah. Jangan karena keuntungan dunia. Iya, urangnya enak ngaji sing karena Allah. Nu ngawurukna sing karena Allah. Sararea we kudu karena ibadah mah kudu karena Allah. Tong karena jelema, tong karena pujian manusia, tong karena harta, tong karena yang dihargaan ulah kudu karena Allah. Mengapa harus karena Allah? Berperang itu wa may yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fasawfa nutihi ajran azima. Orang yang berperangnya di jalan Allah karena Allah, maka orang tersebut ketika dia mati, matinya mati syahid, beruntung. Eleh nage maut nage angger untung lamun perangna karena Allah. Pek teh bisa ngelehkeun untung anger untung. Jadi elehna untung menang nage di mana perangna karena Allah. Kitu deui urang ngaji sing karena Allah. Ya, rek harti rek teu harti karena Allah mah anger untung. Komo bari harti mah can ngarti keneh buya heueukeun bae. Tuluykeun we ngaji kayak dibukakeun ku pangeran. Itu. Asal boga kadaekeun meureun teh harti wae teh ngajina nunutan wae. Abdi mah buya teh harti, meureun sia mah kerek wae ngajina. Aya teu ngaji teu kerek ngobrol keur ngaji teh. Rek harti kumaha tuh? Atos ibu-ibu, ieu mah aja, ieu mah guru nerangkeun, ngilu nerangkeun. Harusnya gitu. Sok insyaallah ke dibukakeun hate urang ku Allah. Jol harti hayang bageut, geus harti teh hayang bageur, hayang bener gitu. Sing karena perang fisabilillah kudu karena Allah. Padahal ngorbankeun nyawa, ngorbankeun harta, ngorbankeun tenaga, kudu karena Allah. Lamun teu karena Allah, teu meunang kauntungan, meunang karugian. Kitu deui urang ngaji, lain karena Allah, ngawuruk lain karena rugi, lain untung lain, rugi. Ngajina lain karena Allah rugi, cilaka ke di akhirat. Ngawurukna lain karena Allah rugi, cilaka ke di akhirat. Jadi sararea ibadah kudu karena Allah. Diajar sing karena Allah, tong karena jelema, tong karena materi. Aduh ieu mah amplopna gede buat kudu lila we. Lain kitu, sing karena Allah we. Ya, sing karena Allah. Saur Allah di mana wa may yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nutihi ajran azima. Jelema nu perangna karena Allah, tuluy manehna maut syahid terbunuh, atau manehna bisa menang, bisa ngelehkeun musuhna, bisa mengalahkan musuhnya, dia mati syahid, atau bisa mengalahkan musuhnya. Kata Allah, fasaufa nu'tihi ajran azima. Aku Allah akan beri kepada orang tersebut pahala yang sangat besar. Tuh eta. Oh kurang diajar ngaji sing karena Allah. Nya tong karena ajengan, tong karena ustad, tong karena kiai, kudu karena Allah. Sagala rupana we ibadahna, sodakohna sing karena Allah, infakna sing karena Allah. Nah si eta mah nya dibere teh tara nuhun-nuhun ajan keun bae keun nuhun. Make ngarep-ngarep panuhun ti jelema. Kudu ngarep-ngarep mah panuhun ti Gusti, ditampi ku Gusti keun bae. Jelema rek nuhun rek teu nuhun ku madinya. Nah niatna urang sing pageuh, sing bener. Di mana-mana fisabilillah, perangna fisabilillah. Ya, ibadahna fisabilillah, sagalana dina jalan nu dipikaridho ku Allah, tegasna niatna sae, carana sae, fasaufa nutihi ajran azima. Kami
bakal maparin ka eta jelema ganjaran nu pohara agungna. Amin. Ieu agung ceuk Allah. Tegasna ganjaran nu pohara lobana. Wah geus kanikmatan di dunia na keneh ku Allah bakal dipaparin eta jelema. Asal fisabilillah, niatna sing karna Allah. Salatna, puasana, sodakohna, ngajina, maca Qur'ana, segala rupa ibadahna sing karna Allah. Hormat ka salakina sing karna Allah, ngagugu ka salaki sing karna Allah, ngaulaan salakina sing karna Allah. Kudu karna Allah kabeh. Hade ka kolotna sing karna Allah, ya. Sing karna di mana jalmi ibadahna karna Allah, fasaufa nu'tihi ajran azima. Saur Allah kami bakal merek ka eta jelema ganjaran nu pohara gedeena. Agung ceuk Allah. Ceuk urang mah, ceuk urang agung cantang tuh ceuk Allah mah agung. Ieu mah pohara agungna. Saur saha? Saur Allah. Tah mudah-mudahannya urang sadayana ku Gusti Allah dipaparinan niat anu sae. Nu teu acan sae niatna sing dipaparinan ku Gusti Allah taufik hidayah tiasa ngomean paniatanana. Niatna mugi sing niat anu dipikaridho ku Allah, niat anu sae, niat anu sae dina sagala ibadah mudah-mudahan sadayana dipaparinan ka ikhlasan, dipaparinan ka ikhlasan, dipaparinan ka ikhlasan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilal marji wal ma'ab.